Tapi aku teka panggih urak aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saya bisa pengaresepna Garut. Murak nyandu menang cadu. Kalem jai. Geus nolol bieu? Gede. Nu gede na lain. Nu gede na lain ya. Terus betul. Gede ente. Lumayan kagak lagi. Spesialnya buat Pak Ketu Gawir Skuad Cidarengdeng Garut, Pak Roni nunuju aya di bumi, Kang Eja nu ogoan begeg-begeg, Kang Kinkin Mang Romli. Ayo hujan muntah karena pun nah gitu lempeng ke nana tadi kalau lurus ini kodok aja ya lebar aja ya. Karena gede sih ya. Masih dengan singapannya nolong akan kejar lagi. Kadinya aja ya lepas aja lah channel sasar heula ieu na talina nu moal de deet mana eta liangna? Heh, sasar heh, sasarna belah dieu teh jay. Heh, sasar jay nu rada gede. Di dieu sasarna ta. Tah di dinya sok kodok lobalna. Alo eh, eta blur. Badag teh. Badag. Sok kolebat. Badag teh. Nu gede heh. Gede teh lain. Oh. Berean jay ulah dipaksa siap pegat, mending di dieu ye kore. Ieu kan. Heeh eta kayeuna ieu urakna lempengkeun, da moal bijil moal belutna. Ih di dieu kodok. Lemange gel moal. Alah tuh, kodok ieu teh. Berean ulah kapanteng. Ulah kapanteng sih. Sok kodok. Gede teh. Badag teh. Mananya? Ieu. Talina kebeuning ieu. Kodok heula jeroan etana. Da moalna naon moal sok kodok we. Tah, tah.
Mana talina? Di kalangan, kalangan ku ieu. Kebelah mana eta urak mengkolna? Kan ieu, ieu tak ieu liang eta. Heeh, sok kodok piraku talina eueuh ari ajay. Aduh. Mana sih? Biar aku teka panggih urak aja. Biar aku teka panggih urak aja. Ayo gue Tupareo Rengkolan belah di itu jay. Tuh, tadi dia liang lama. Gede teh. Nu gede lah ya. Itu di itu tuh. Tuh, di seberangnya sok ta eta dirinya. Aya liang tadi belah dinya, ta eta. Rengkol gede kecagap sih bongkar itu lumayan pak lu gede nali awak buat apa itu tuh itu merbah itu belut tuh tukang alah untuk kan nih ya belum ya kulo ya eh sok eta omek kena lah di dia masih ya ada muntang tadi ya bisa cekal teh tadi ya ayan mah ayan ngawel ulah dipaksa eh tamun itu belutu aja itu nah kait deh jay kait bisa teh anjing ya sih ya belum mana kun anjing enggak jang kan gua enggak terus dobarinya anjing sih Lek, cicing. Lain jay, lain iya nu gede. Alah. Eta kaitkeun deui, kaitkeun deui. Kaitkeun geu wacrek. Mulut gede kiri weh. Bolak-balik ya.